kemana, Jang? Bade reunian lah, Pak, sarang baru tak? Kalah reuni-reuni, maneh mah. Anguran magerah kawin. Bapak, kesayang buka incu. Ah, kayak di payah, Tama. Khusuh, ya. Pak Udak, tosan-tosan. Sok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Ya. Mana Pak, eh? Mana Pak Majikan? Pak Majikan? Acan, aduh. Gerak kawin, itu. Nah, kan ya, Pak Majikan orang? Yuk, yuk. Nanya kawin iraha sokwe tihela hotong nyarita bisiri kenca sokwe tihela hendak kabita sumpah aslina sokwe tihela awewe ayah duit mah loba sokwe tihela san waktuna tungguan milikna tarimakeun kabita maksakeun kagoda sokwe tihela san waktuna tungguan milikna tarimakeun kabita maksakeun kagoda sokwe tihela lu benanya lu bercerita awewe ayah duit ke loba coba jejeng cilaka kesini tuna ayewe mamaksa amin dari rabi jadi rungsing mata krisik jangan kena sirah lawan uranya kawin irah sokwe tihela hotong nyarita bisiri kenca sokwe tihela san waktuna tungguan milikna tarimakeun karita maksakeun kagoda sokwe tihela san waktuna tungguan milikna tarimakeun karita maksakeun kagoda sokwe tihela tuna san milikna sekabita sekagoda san waktuna san milikna sekabita sekagoda rumarunanya kawin iraha sokwe tihela hotong nyarita bisiri kenca sokwe tihela gesah cicing kumah kuring anu penting urang eling gesah cicing kumah kuring anu penting urang eling gesah cicing kumah kuring anu penting urang eling